kebetulan simkuring salah sawiosna anggota Dewan Suro Provinsi Jawa Barat diangkat ku Habib Rizik simkuring sebagai Kadif Kepala Bidang Penegakan Syariat Islam. Mudah-mudahan kita diberi kemampuan untuk menegakkan syariat Islam. Apa sebab? Sistem kapitalisme di dunia ini sudah hancur, betul. Sistem sosialisme semua hancur, betul. Sistem demokrasi sekarang diambang hancur, betul. Nah, bakal muncul sabab Rasul sudah menceritakan, bahkan Allah dalam Al-Quran 1 surat Baqarah ayat 31, 2 surat Al-Maidah ayat 54, tambah surat Shad ayat 26, tambah lagi surat An-Nur ayat 55 menyatakan bahwa orang yang beriman Allah akan memunculkan khalifah. Numawi Pak maaf di waktu rame-rame HTI harita dibubarkeun bala harita di Indonesia keucing corowok kabeh anti khalifah. Kebetulan simkuring setengah salapan kemudian acuh rek istirahat di Rolompok Torojol teh di Mabes Polri di Kapolri dan di Kapentian karungkap nemu naroskeun tentang khilafah jeung syariat kusim kuring taros heula Bapak muslim bukan? Saya muslim Pak Kiai. Pak, nih kalau muslim harus tahu Quran memerintah kepada kita menegakkan syariat, dan itu Quran menyatakan ada khilafah, bahkan sudah dicontohkan zaman Rasul penggantinya Abu Bakar. Bahkan Rasul menceritakan akan ada 12 turunan dari Quraisy menjadi pimpinan yang paling adil, bahkan yang paling akhir zaman bakal muncul Imam Mahdi. Saya palebah dia numawi kurang sadayana kurang sabar tingali Pak emot simkuring dina sejarah tahun 1367 Masehi. Di waktu itu dunia dikuasai ku Konstantinopel yang akhirnya Kesultanan Turki berlemah. Alhamdulillah waktu itu ada seperti virus corona seperti sekarang ini, tapi alhamdulillah setelah itu muncullah kekuasaan di Turki yang akhirnya 300 tahun jaya Islam di Turki. Tapi sayang, sejuta kali sayang, tanggal 13 Maret bertepatan dengan tahun 24 Masehi, tanggal itu adalah bertepatan dengan bulan Rajab tanggal 28. Akhirnya Sultan Turki Sultan Hamid kedua terbunuh diganti ku sistem presidentil. Nu akhirnya diharita leungit umat Islam teboga khilafah di dunia lain teh diperjuangkeun, tapi Allah teu acan ngersahkeun. Mudah-mudahan tahun bakal datanglah kekuasaan khalifah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Naon margi Pak ningali saur Rasul sistem perjuangan umat kami adalah melalui 5 tahap. Ieu hadis riwayatkeun Imam Abu Dawud. Para hadirin rahimakumullah. Nyata hiji di zaman khalifah anu lamina 30 tahun diganti ku sistem Mulkan Abdul.
sistem kepemerintahan menggigit terhadap rakyat. Muncul lagi yaitu sistem mulkan jabariyatan. Mungkin ahli peneliti dunia, mulkan jabariyatan adalah sekarang, yaitu kedokna demokrasi tapi isinya diktatorisme alias dajjal laknatullah. Apa arti dajjal? Yang menutupi kebenaran sehingga benar tidak kelihatan, yang muncul selalu kebatilan, itu dajjal. Maka dajjal dunia kerjeluruh di dunia para hadirin. Itulah para hadirin, mudah-mudahan si pecak dajjal ieu geus bujil bakal muncul saha Imam Mahdi. Leres gitu Pak? Tas Imam Mahdi turun Nabi Isa. Leres itu. Nah, ayeuna tina hadis tadi cek Rasul tas mulkan jabariyatan akan muncul generasi kalima, yaitu alam min agin nubuwatil ula, karena sistem kenabian pertama. Mudah-mudahan ayeuna di dunia kemusuh fitnah ieu hancur kebatilan, muncul kebenaran. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Amin ya rabbal. Pak Allah nabasakeuna ja'al haqqu eja teh pantil mandi beres teh pagawean hartina mau begitu datang wae kemenangan, tetapi kudu diusahakeun, kudu diikhtiarkeun. Leres nu mawi ngaduakeun tadi sim kuring ngupingkeun di ditu teu balik anom umur 43 tahun. Sim kuring mah da nambahe 37 tahun. Punten sim kuring nambahe 73 maksudna Pak. Mudah-mudahan tanu anom tesing jadi generasi kami itu terus ngabina umat sabab dipuji ku Allah wa man ahsanu minaloi kaulan nyaeta dina surat Al-Fussilat para hadirin yen Allah teh nyaritakeun nu pangmulyana teh Allah adalah sok tukang dakwah. Malah ku Imam Nawawi mah dakwah teh kabagi opat. Hiji dakwahna para nabi, dakwahna para nabi mah ku mukjizat jeung merangan kakupuran. Kedua perang penerus penegak hukum, walaupun bukan ulama tapi negakkeun keadilan di muka bumi ieu, itu saurna. Nu katilu nama adalah penegak hukum nyaeta mujahid-mujahid, ulama-ulama anu terus negakeun dakwah amar ma'ruf nahi munkar. Betul. Mudah-mudahan ini yang 4 ini tidak boleh perek di Indonesia. 1 dakwah, 2 isbah. Isbah ada 2 yaitu amar ma'ruf dan nahi munkar, berarti jadi 3. Yang keempat jihad fisabilillah. Betul. Mari kita siap pertahankan Republik Indonesia dengan dakwah amar ma'ruf nahi munkar, jihad fisabilillah. Sebab Allah sudah janji, walau la daf'ullahi nasa ba'dakum libatin nafasadatil ardu. Apabila Allah tidak mensyariatkan dakwah, apabila Allah tidak mensyariatkan amar ma'ruf, apabila Allah tidak mensyariatkan nahi munkar, apabila Allah tidak mensyariatkan jihad fisabilillah, dunia ini penduduknya akan hancur kata Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, mudah-mudahan kita diberi kekuatan istiqomah dalam fitnah ini. Amin. Ya Rabbal alamin. Karena tadi sim kuring nyaritakeun yen istiqomah teh kabagi 2. Hiji istiqomah dina
bener. Mudah-mudahan ieu garap bulan sadayana amin. Usaha kedua sadayana wala tamutuna ilawan tunggu jangan mati ketika tunduk kepada undang-undang syariat Allah Subhanahu wa taala amin. Beres Pak? Beres? Nah, kamana ngahubungkeunana ieu ahli tafsir ditafsirkan istiqomah ala thariqati ada thariqat menegakkan syariat. Sabab ayat Quran itu ditafsirkan dengan Al-Quran. Terus Quran ditafsirkan dengan dawuhan Rasul. Betul? Quran ditafsirkan oleh para sahabat. Bahkan Quran ditafsirkan oleh ahli yang paham kepada tata bahasa Quran, yaitu para ulama-ulama lurus, bukan ulama bulus. Maaf, ada ulama lurus, ada ulama bulus. Eta manutu khosiatullah. Ya, leres Pak? Leres. Tah, dihubungkeunana ka mana eta mah? Dihubungkeun kana surat Al-A'raf ayat 80 genep nu sok pake hutbah geuning ku para khotib di masjid-masjid Jumatnya. Walau anak ahlal qura amanu wa taqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Mun ahli negara iman takwa patuh kana Allah rek mukakeun lawang barokah di langit ngalangkungan hujan, di bumi ngalangkungan tumbuh-tumbuhan. Mana memunculkan emas, perak, bensin, minyak tanah. Tina jawab tanah sanes Pak. Terus jeung sajakeun itu Allah ngajamin. Nglutkeun barokah teh. Tapi saya sekarang walakin kagak, tapi sayang banyak orang mendustakannya. Bagaimana fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah menghadap mereka atas kasat kejahatannya. Terus, nah mudah-mudahan orang sing tina istiqomah jalan nu diridhoi ku Gusti Allah. Kedua, para hadirin wa alawis satonu ala thariqati itu ditafsirkan ku surat Al-An'am ayat 44. Kumaha Allah nyarioskeun penduduk dunia tiba-tiba diutus para utusan lolobana loba nolak ka utusan tungtungna nolak tungtung ayat dina ayat 44 surat Al-An'am nasu sama-sama manusia geus mopohokeun ninggalkeun geus ngahinakeun geus itu dimadu kirupi atas perkara yang diingatkan mereka dengan hukum Allah itu. Kata Allah kumaha kadituna hatta ida parihu sehingga tatkala mereka sedang bunga-bunga fa'akhadnahum bima kanu yang sebelum siksa disungkun heula alias istighfar. Simpulna lamun jama istiqomah dina sesat ku Allah bakal dibere istijrah. Punten naon istijrah tepa adalah itu siksa tertunda. Mun dina surat As-Sajdah mangeuning dina ayat 20 wala nudi konahu mina adabil adna duna adabil akbari la alahum yang ji'un. Allah sumpah kami Allah rek ngasahankeun ka manusia ku siksa paling rendah sebelum siksa paling besar. Mana siksa paling rendah?
corona bon campuni puting beliung dordar gelap leres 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 cik Allah walanu dikon nahum mina adabil anak duna adabil akbari sebelum siksa paling besar supaya la alahum yarjiun supaya manusia kembali kepada jalan yang benar. Leres? Nah, itu para hadirin istidrak numawi ayeuna kaleresan sasi Rajab sok ngabahas masalah Isra jeung Mi'raj. Jadi para hadirin kejadian luar biasa teh kapagi genep cenah cek ahli tauhid mah itu para hadirin kahiji mun bijil ti nabi picalon nabiun disebutna irhas. Cara mana irhas teh nyaeta sataun memeh Rasul dilahirkeun aya dihancurkeun ku Allah barisan Abrohah ashabul fil itu bakat ciciren muncul nabi akhir zaman irhas kadua mamu mujizat nyaeta kanjeng nabi ku Allah dirompangkeun ngalangkung opat alam hiji alam nasut mana alam nasut di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa non atas alam nasut alam tempat berdomisilinya bulawutan manusia sapopoe di dinya kadua Rasul teh ngalangkungan alam malakut mana alam malakut tinggi tilurin sirah urang langit kahiji sampai langit ka-7 itu sebutnya alam malakut tempat para malaikat spesial di langit dan berarti di bumi teu aya da aya di bumi ge para malaikat lalu di langit ka-7 kaditu taroprop ka mustawan disebutna alam jabarut tanda kadijayaan Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu opat alam itu alam lahut, alam yang ditentukan oleh Allah manggil Nabi untuk diberi tugas sholat. Sanis oleh sholat menye. Bukan apa? Sholat mas sanis oleh nih daik pe. Iman tugas wajib sholatnya. Nah, Rasul di alam lahut barang dungkap tadinya tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah pirang-pirang kahormatan pirang-pirang keberkahan pirang-pirang rahmat Allah eta tetap dipasikeun. Rasul sujud di alam lahut diwaler ku Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Keselamatan dari kami kepada wahai Muhammad dan kabarokahan. Rasul dengareuna kuring-kuring ku di robates ari nu geus iman keur sarare diwaler terus assalamu alaina wa ala ibadillahis kasalamatan teh tetep kabisa jeung musarole kaduakeun sadaya iwati nu lalawara salat centeu kaduakeun kedua eta teh bae war-war jadi ngalawakan salat amin amin. Nah akhirna makhluk sadayana nu aya di lautan jin jeung manusia itu apalin mah kabeh nyaksi spontan malaikat di langit di alam jabarut alam lahut terus tuh di lautan ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Langsung Rasul diberi tugas sholat 5 waktu kawitna 50 waktu pasihan naon nyaeta surat ayat kursi terusnya sareng tuntung surat al-baqarah
numawi punten Pak sim kuring gaduh guru di Paliwetan langsung kana WhatsApp instruksikeun supaya jang nolak corona ayeuna hiji sing awet wudu amin. Kedua tong lalawora salat awal waktu. Katilu mun istri ulah nemong-nemong orat malah di Prancis mah Pak nyebar nu tadina mah di Prancis teh kaot aya make jilbab teh dikejar, diteungel, disiksa bahkan dibui. Ayeuna mah dihargai, diinstruksikeun kafir ge kudu make jilbab. Naon sababna ceuk manehanana nu make jilbab mah kahalangan virusna para hadirin. Jeung tara padul mata punten aya istilah mana teh Pak? Aya istilah non lockdown mana teh Pak? Non lockdown teh cek urang kudu ngajedog di imah aya ditulis. Terus gitu. Terus nu mata aya hadis min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sebaik-baik muslim seseorang meninggalkan perkara yang tidak berguna. Urang masing getol ka masjid, getol kana mingguan, awet wudu, salat zikir, baca Quran, terus ulah pre jumaah. Non sababna Rasul ge baheula hiji-hijina masjid teh di Madinah kasorang panyakit taun. Iwati Rasul mah nganjurkeun kieu kabeh mun aya taun di luar ulah datang ka ditu. Nu mata kurang Indonesia ulah arinit ka Cina euy. Leres nutin itu ulah datang ke dia nih, tapi yang dibobolkeun 11 sim kuring lu apa lu 11 pintu di Cina teh arabus ka urang ayeuna para hadirin diloloskeun ayeuna tenaga kerja anu 3.000 juta satengah 14 pintu itu cek dina WhatsApp bukan teh dicek teh dicek ku sim kuring tah teh aya naon di belakang ieu aya itu diantarkeun ka dieu bari ditutup-tutup para hadirin buah-buah teuing ieu teh supaya marawa corona ka dieu supaya umat Islam tapi insyaallah Allah moal ngeunakeun kul la yusibana illa ma kataballahu lana. Banyaklah baca Fatihah seluar sholat 3 kali katanya kulhu palakinas 3 kali lalu baca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir sebanyak 313 saking bilangan para nabi para rasul. Terus mangga wang aramalkeunnya eta sok sing tenanglah insya Allah mumpunten Allah teh muji kasararea oge gini dina tafsir wattaqu fitnatan la tusibanna ladina zalamu minkum khosah. Takutlah atas fitnah tidak akan kena kepada orang yang berbuat jahatnya saja. Non maksudna nu soleh ge ayeuna teh mah bakal kabarerakeun. Terus nu mata tahapan musibah ieu mun keuna ka nu soleh ditingkatkeun martabatna ku Allah. Amin. Mun amun keuna ka nu jama tukang malaweung maksiat dieringkeun ka cina tobat. Tapi lamun kamu napikin kakafirin kamuslimin eta mah ada. Terus nu mata sing yakin sawadikul himam lan tahriqo aswarul aqdar berlomba-lomba cita-cita tidak akan melanggar ketentuan yang tetap diketuk sudah ditetapkan oleh Allah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Itulah para hadirin mudah-mudahan merasa tetap ku Allah diberi istiqomah dina benar. Hadirin sim kuring moal panjang lebar ngan sakedik panginten tadi teh aya irhas ti nabi anu ti calon nabi aya mukjizat ti nabi aya di karomat ti wali aya deui nomor katilu mah maunat
maunat mah lamun biji ti mukmin soleh. Nomor kalimah sihir istijram tadi ayat Quran surat Al-A'raf surat Al-An'am ayat 44 pala manasuk madukiru. Nah sama satu pabacana pepeling Allah patahnan alaihi ababakul sayyid ku Allah dibukakan pintu kesuksesan ku bohongna teu kabuhi. Loba gitu ayeuna loba nu nipu nu ngabohong nu teu adil jaya henteu ayeuna nu kitu ngaranna istijram. Leres insyaallah Allah dina waktu teh ngucaskeun kanu kararitu mah amin ya rabbal alamin. Nomor kagenep mah aya ihana. Non ihana mah di mana teu sesuai jeung kahayangna. Wios contohan Pak. Wios? Dan baheula watos Rasul jumeneng datang aya ngaran Muhammad ti Najib dan dibere titel ku Kangjeng Nabi Al-Kadab Musalimah Al-Kadab mere surat ka Rasul dan yang jara suratna ieu surat ti Muhammad Musailamah bahwa dunia teh uang bagi dua setengah jam Muhammad mulai di Mekah di Madinah setengah Nabi jam kuring cek sahate cek Musailamah Al-Kadab sebarkeun ka Rasul dugikeun ditampi ku diwaras ku Rasul cek Rasul ieu surat ti Muhammad utusan Allah untuk Musailamah Al-Kadab. Dunia itu milik Allah kabeh oge gitu. Kamu pendusta akhirnya ku datang dagang dusta si Musailamah datang rakyat ngomong cek rakyat Musailamah anjeun ngaku nabi nya cing ayeuna mah nabi aja teh mawa eta jaman teh nu pecat Pak jangan supaya diduakan supaya jadi bentak duana dicana nu pecat diduaan kusaha ku si Musailamah Al-Kadab aya geus diduaan kalah baong duana. Naon ngaranna itu? Lumawi para hadirin mudah-mudahan ka urang sing jadi maunah. Amin. Ulah jadi sihir, ulah jadi istijram, komo jadi ihana. Kumaha nama gagal total ladang bohong. Ayat 3 ayat dina Quran panu teu keng dirumpak diamanatkeun ku Rasul. Hiji teu meunang makar jahat, kadua teu meunang ngalakar janji, katilu teu meunang semenang-menang. Dalilna mana? 1 surah Yunus ayat 23. Innama bagyukum ala anfusikum. Sesungguhnya semena-mena kamu akan membinasak dirinya sendiri. Maka mudah-mudahan anu ngahirupkeun semangat, anu ngalaksanakeun ngahalalkeun segala cara bakal malines ku dirina sendiri. Amin. 2. Makar jahat istikbaron fil ardi wa makru sayyi wa la yakul makru sayyi illa bi ahli. Malah habis teruskan iyaka wa makrosai fainau Allah talibun kade mane bisi makajat Allah bakal nuntut di dunia diberi hina sambil bisa ditarkan akhirat. Mata mudah-mudahan kurang sing jauhkeun tina makar jahat. Amin. Kapilu teu meunang ngalanggar janji. Mana makar jahat mah para hadirin surat Fatir ayat 43. Lamun ngalanggar janji mah surat Fatah ayat 10. Paman nakasa pa imama yang kusu ala nafsi. Barang siapa melanggar perjanjian adalah akan hancur dengan sendirinya. Mudah-mudahan di Indonesia ini di dunia ini mengalanggar lupa segera oleh Allah dihancurkan. Amin ya rabbal alamin. Bahkan ayat surat
Tobat ayat nomor 12. Wa inna kasu aiman